Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneuh nyaeta Dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana? Atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu, berkah, salamet. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sejam midangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor karya Kang Rompis 2. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng Nyi Mimi, ulah ka mana-mana, tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sateuacanna dilajeng, kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di-subscribe heula supados tiasa kengeng notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan, mugia sing tiasa janten rencang hiburan palawargi sadayana dina satiap aktivitas anu nuju masakna, nu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana, bari ngajaitnya, seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit bari ngupingkeun dongeng gitu. Ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun nya. Atau mugia wasilah palawargi sadayana nu nge-share ieu dongeng Sunda khususna di zaman kiwari tiasa nanjeur deui. Amin. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor, mangga kaparuyun sadayana wilujeng ngadangukeun prung ah. Ratu Arum nyekelan leungeun Nyi Mimi. Les jirim Ratu Arum jeung Nyi Mimi ngaleungit ti dinya. Mangsa peuting geus lekasan kaganti ku mangsa beurang. Sora manuk recet di sarada patemalan jeung pada baturna. Usum katiga banget ku tirisna nyelecep tiis kana kulit asa sumeleket kana sumsum balung. Nyi Mimi ngulisik hudang, panona rurat reret nitenan kaayaan di dinya. Nyi Mimi ngorejat hudang, rutret kana awakna, tetela masih keneh make baju sare samangsa aya di nagara jin. Duh, Gusti, abdi teh ngimpen atanapi riwan ieu teh. Tapi saumpamina ngimpen anu karaos asa dina kieuna. Ieu ge acuk anu diangge masih keneh sami. Samangsa abdi aya di karajaan. Kitu gerentes hate Nyi Mimi. Ngarasa helo ku eta kajadian. Nyi Mimi sadar dirina geus aya deui di imahna, ret kana lomarina, ngagarantung baju anu kacida aralusna. Ieu baju aing jadi aralus kieu. Nyaan aing mah matak lieur kana sirahna. Gusti, abdi tumampi kana papasten anu tumiba ka diri abdi. Kitu ceuk Nyi Mimi. Ngagerentes deui jeroeun hatena. Cag kana eunteung, Nyi Mimi buncelik sabab ningali beungeutna jadi robah, bodas nyacas kawas kapas jeung lalunyu. Samangsa keur aya di alam jin, tara ngeunteung lantaran ukur aya batu herang lain kaca, geus tangtu kacida bedana teu bisa atra kawas kaca eunteung. Nyi Mimi gigisi kana panona, anger bae beungeutna geulis campernik nanding widadari. Tamleg pisan jeung Ratu Arum. Eunteung hantem di alak ili, tapi teu robah tetep bae beungeutna geulis meh taya cawadeun. Pikiran Nyi Mimi masih can jejeg, lungleng linglung antara alam manusa jeung alam kajinan. Kaca eunteung ditunda, Nyi Mimi ngalanggeor asup ka pawon, leumpangna oge teu miceun sasieur sarua pisan jeung Ratu Arum. Basa ka pawon, indung bapana ukur mencerong ka anakna, lantaran baju anu dipake ku Nyi Mimi kacida bedana. Asa kakarek nempo harita. Nyi Mimi diuk dina jojodog. Dina pikirna Nyi Mimi Bah Kune jeung Amu Esin teh taya lian iwal ti Prabu Sang Hyang Wisesa jeung Enden Nyimas Pohaci. Pok bae Nyi Mimi ngawakca. Nyangakeun semah pangabaktos ka payuneun Kanjeng Abah sareng Kanjeng Ambu. Cek Nyi Mimi. Cek Nyi Mimi bari dongko tandaning ajrih. Bah Kune anu kabeneran keur Bah Kune anu kabeneran keur nginum langsung ngaburakeun cai dina bahamna. Kumeneran, meneran pisan nyebrotna teh kana beungeut Amu Esin. Puguh bae Amu Esin ngagurubug. Beungeutna lamokot ku cai tina baham salakina. Nanaonan ari maneh aki-aki peot? Cek Amu Esin, panona muncereng ka salakina. Leungeunna hideung ngusap beungeutna nu lamokot ku cai. Amu Esin lat poho lamun keur nyamel meureunnan. Atuh mutu nu rami ping ku sambel netel pisan kana lebah panona Amu Esin. Koceak Amu Esin ngoceak lantaran panona kawowolan samel. Amu Esin abrug-abrugan bari gigisik bari gigisik kana panona teh. Bah Kune kacida reuaseunana gap kana gentong cai biur cai sagentong dipake manjur beungeut Amu Esin. Awak Amu Esin jibrug dibanjur ku Bah Kune. Dasar aki-aki lebokeun jurik. Cek Amu Esin nyarekan ka salakina bari terus gigisik kana panona nu beuki peurih. Nyi Mimi karunyaeun ningali kaayaan indungna ngan sakilat ngarau awak indungna belenyeng dibawa ka tampian. Gerakan Nyi Mimi kacida gancangna meh teu katuturkeun ku panon lir ibarat jawara teh nya. Sakilat sakojengkang. Nyata pisan pangawasa Ratu Arum geus nganci ka Nyi Mimi. Ari Bah Kune ukur colohok asa teu percaya kana paningalina. Ningali anakna ngakiwing indungna sakilat bisa. Heuleut sawatara waktu, Amu Esin geus kadinya deui dituyun ku Nyi Mimi. Panon Amu Esin anu kawowolan samel teh kaciri barareuh. Ngan Bah Kune geus teu kasampak aya di dinya. Sigana mah guragiru ka sawah awahing kusieun ku Amu Esin. Nyai, wayahna ilahing beberes jeung popolah. Panon Ambu karasa keneh panas jeung peurih teh. Cek Amu Esin menta tulung ka anakna sangkan beberes jeung popolah di pawon. Unjuk sumangga Kanjeng Ambu, teu nanaon, teu nanaon. Tos janten kawajiban jisim abdi. Temal Nyi Mimi ngomongna bleg wae Sri Kandi dina pawayangan. Amu Esin ukur colohok bari ngusapan tarangna. Nun Gusti, cocobi naon deui anu tumiba ka jisim abdi. Pun anak kawas nu satengah buah leunca. Abdi tumampi kana takdir. Ieu kabeh gara-gara jurig kunti haram jadug. Awas ya, deuleukeun lamun panggih dibura ku aing kuti kotok. Kitu gerentesna Ambu Esin bari neuteup ka anakna nu keur beberes di pawon. Hatena kacida ngeuneusna ka jurig kunti. Dina wanci haneut moyan, Nyi Iting geus datang ka imah Ambu Esin rek bebeja lamun basa peuting diudag jurig kunti. Basa jonghok jeung Nyi Iting, Nyi Mimi langsung ngarangkul awahing ku Sono ka sobatna. Sono uing ti ka ilahing Iting, aduh, lawas ti lawas teu patepung. Ceuk Nyi Mimi bari ngarangkulan ka Nyi Iting. Nyi Iting ukur haregeun, ngarasa kaget ku polah Nyi Mimi. Ret ka Amu Esin, inyana ukur ngiceupan sabelah. Cager Mimi. Tembal Nyi Iting anu satadina arek bebeja perkara kunti teh jadi ngelok deui. Nah aing nu giung atawa sirah si Mimi nu pagah ieu teh duh. Palang siang digegel kunti. Pikiranana jadi selang-seling. Kitu ceuk gerentes hate Nyi Iting ngarasa helok ku polah Nyi Mimi. Asa kalinglap ningali ilaing Iting, awak jadi buheukeuk kieu kawas kaseret engang. Cek Nyi Mimi nyikikik seuri. Pedah ningali awak Nyi Iting bedegulin tuh. Kabina-bina teuing sia teh Mimi, kawing teh duh sakieu mah uyuhan deuleun, teu begang kawas congcorang. Lain begang kurang nyatu tapi kuru ku kalakuan ilaing. Matak lieur kana hulu jangar kana sirah. Kalilaan mah uing jadi tinggal kalongeun. Babarengan jeung ilaing teh tuh. Pokna Nyi Iting awahing ku geus ngarasa bingung ku kalakuan Nyi Mimi. Hor, nyaho sia Iting, kakarik oge papanggih deui ayeuna. Jug nyalahkeun ka uing. Nyi Mimi banget ku teu ngartieun ku kekecapan Nyi Iting. Pangrasa Nyi Mimi mah kakarek ayeuna deui panggih jeung Nyi Iting teh. Minggeus ah, ngomong jeung ilaing mah matak buleuneng Mimi ah. Uing ka diso teh katalatahan ku Kang Sugi jeung Kang Ahmad. Mangke wanci sariak layung kudu ka imah Jang Sugi. Kudu latihan dongeng nepi ka peuting. Sabab isukan kudu minton di kademangan Cihoe. Cek Nyi Iting nepikeun talatah ti pupuhu lingkung seni ronggeng mapag balebat. Latihan ronggeng? Ti iraha uing sok ngarongeng? Ngimpi ge diangir mani sia Iting. Wa ilaing teh keur hareeng. Tembal Nyi Mimi bari nyabak tarang Nyi Iting. Anu kudu dicabak mah tarang ilaing sia teh Mimi. Geus ah, uing mah arek balik heula. Mangke sore disamper ka dinya ku uing. Nyi Iting gancang turun ti imah Ambu Esin. Teu nolih ka Nyi Mimi nu gawena ukur colohok. Jadi sok hayang seuri wae. Aduh, pala wargi hampura abi tuh. Tadi namana YouTube mah sugan we bisa serius. Kocapkeun deui kayaan kirahian nu harita keur aya di imah Aki Belang. Nyaeta di lemur Kadaka. Harita wanci sareureuh budak kayaan kirahian matak pikawatireun. Beungeutna gareuneuk ngagaralang tapak dampa leungeun. Kitu deui kayaan Aki Belang beungeutna barareuh katamah awakna raca jeung jiih urut ruhak parukuyan. Salaresna makhlukna naon anu nyiksa ka abdi sareng aki teh? Abdi saumur dumelah asa nembe menakan makhluk anu tiasa nyiksa ka manusa. Cek kirahian tumanya ka Aki Belang beungeutna muringis nahan kanyeri. Heueuh nyaeta aki, aki ge bingung teu manggih tungtung ieu teh. Saumuran jadi kuncen kakarek ayeuna aya ririwa teu neurak ku jampe. Teu metu ku panyinglar. Kadon seubeuh we ku panyiksa. Awak aki beak di awuran ruhak panas. Walon Aki Belang sorana sumudu mareuda. Sakapeung kaciri nyengir nahan kanyeri. Abdi gaduh panyangki teh upami eta makhluk teh puhitan si Sugi. Pupuhu mapag balebat. Uri-uri abdi ngiwat ku jalan demit ka si Pangalmui. Teu lami kadongkapan makhluk ngaringkiwik. Teras nyiksa ka abdi sareng ka aki. Kitu ceuk Kirahian boga angkeuhan lamun anu nyiksa ka manehna teh taya lian ti puhitan Jang Sugi. Aki Belang teu waranembalan ngahuleng mikiran caritaan Kirahian. Ana dilenyepan mah aya benerna sabab sanggeus nyieun tarekah pikeun nyiwat Nyi Mimi jug kadatangan ku makhluk nu pikasieuneun. Jadi caritaan Kirahian bener pisan lamun anu datang teh puhitan Jang Sugi. Ana di lenyepan mah ku aki heueuh caritaan ilaing teh aya benerna. Satutas nyieun tarekah pikeun nyiwat Nyi Mimi urang kedatangan makhluk nu nyiksa ke urang duaan. Nu ngandung harti eta makhluk teh puhitan pupuhu mapag balebat. Heueuh nyata pisan manehna teu sabohongbrong. Sarua manehna ge miboga puhitan nu kacida saktina. Nanding ratu siluman puhitan urang. Duh, be, be. Untung keneh urang teu nuluy ditandasa. Cek Aki Belang kakarek kahartieun ayeuna mah. Tapi najan kitu, Aki Belang ngarasa bungah teu nuluy dialapatina ku eta makhluk. Leres pisan Aki, urang duaan heuh teu ditelasan ku eta makhluk. Namun nah Kanjeng Ratu teu aya sumping. Aki teh boro-boro bisa walakaya heuh sumawona nyiluk Ratu Pamuhitan. Lantaran kaayaan Aki keur kacida ripuhna teh balas disiksa ku eta makhluk. Tapi peuting ayeuna Aki rek nyobaan ngangkir Ratu ka Ratu Umaring. Susuganan we meunang bongbolongan ti Kanjeng Ratu. Akhirna mah Aki Belang boga karep arek nyiluk ka Ratu Umaring. Deuk bebeja ngeunaan kajadian anu tumiba kakirahian jeung manehna. Gancangna carita dina wanci indung peuting Aki Belang sila tutug menekung ngemat elmu panyeluk ka Ratu Puhitanana. Haseup parukuyan mulek minuhan tempat penyepenan. Heuleut sawatara waktu imah Aki Belang karasa ngarieg marengan si Kala Ireng datang ka dinya. Aki Belang rada ngaranjuk sabab nu datang si Kala Ireng nu sasat purah nyokotan wadal ti ku Ratu Umaring. Sema pangabaktos kepayuneun pangresa Kala Ireng. Cek Aki Belang ajrih nakeranan. Nuhun Aki Belang, kula kacida bungahna aya panyeluk ti Aki. Ku kabeneran lantaran kula sorangan kautus ku Kanjeng Ratu pikeun nepungan anjeun Aki. Kitu ceuk si Kala Ireng ngajendrekeun ka Aki Belang lamun manehna dititah ku Ratu Umaring pikeun nepungan ka dinya. Kartos-kartos pisan Kala Ireng, mangga bae geura dugikeun amanat ti Kanjeng Ratu. Kieu Aki, kula rek tumanya ka Aki naha samangsa nyieun tarekah pikeun ngiwat manusa nu ngaranna Nyi Mimi teu salah jampe atawa salah nunda bakal meunang nyareat Aki sabab kula asa kawiwirangan. Pokna si Kala Ireng tumanya ngeunaan tarekah Aki Belang samangsa ngiwat Nyi Mimi. Ke kumaha maksudna ieu teh Sun? Aki Belang kerung ngadenge caritaan si Kala Ireng teh. Rugepkeun ku anjeun Aki, samangsa kula ngiwat manusa nu ngaranna Nyi Mimi, nah atuh basa dongkap ka payuneun Kanjeng Ratu. Nyi Mimi robah wujud jadi ririwa sawah. Kula tangka dipaido ditampiling ku Kanjeng Ratu. Untung kene kula teu dipiceun di tegalan peteng. Sabab kula geus kumawani ngabobodo ka Kanjeng Ratu. Tah kitu Aki. Si Kala Ireng nyaritakeun kajadian nu tumiba ka manehna samangsa ngiwat Nyi Mimi. Aki Belang kacida kagetna ngadenge caritaan si Kala Ireng teh. Tetela lain wae manehna nu ngalaman kajadian matak helok teh. Tapi si Kala Ireng oge sarua kasamaran tinggal kabobodo panenjona. Agung pangapunten pangersa, taya nu lepat tina perkawis jampe pamake heuh sumawona salah samangsa nunda bakal sadayana tos diri hirinti apik laku dina barang tunda. Saleresna Aki oge ngalaman kajantenan anu kalintang ahengna ieu teh. Cek Aki Belang terus bae nyaritakeun kajadian anu tumiba kakirahian jeung manehna. Kabeh ditetek taya nu kaliwat. Kitu anu kapihatur Aki ngaraos hemeng ku ieu kajantenan teh. Aki Belang mungkas caritana. Panon si Kala Ireng nu bolotot sagede-gede buah kaweni teh nyidik-nyidik ka Aki Belang atrap pisan. Beungeut Aki Belang barareuh tapak dicabokan. Sikala ireng can wara cumarita deui, manehna uleng mikiran eta kajadian. Nu hartina lain kasalahan Aki Belang dina mapat elmuna, tapi geus aya hiji kakuatan nu kacida luhungna. Nepi ka dirina sorangan kabelejog kabobodo panenjona. Be, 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 cilaka kaya kieu mah. Kula kudu gancang nepungan ka Kanjeng Ratu. Kula seja amit ki. Cek sikala ireng cacap cumaritana, jirimna ngaleungit ti dinya. Kebat lampahna sikala ireng. Samangsa anjog ka karaton langsung bae ngadeuheusan ka ratuna. Ngahaturkeun sema pangabaktos ka payuneun Kanjeng Ratu. Cek sikala ireng bari cedok nyembah ka ratuna. Pok geura caritakeun ku anjeun ireng, kula teu sabar hayang ngadenge beja ti si Belang. Tema Ratu Umaring bangun teu sabar hayang geura nyaho beja ti Aki Belang. Unyuk semu sumangga Kanjeng Ratu. Sikala ireng terus bae nyaritakeun samangsa nepungan Aki Belang, dicaritakeun oge perkara Aki Belang nu meunang panyiksa ti makhluk nu matak pikasieuneun. Kabeh ditetek dicaritakeun ku sikala ireng taya nu kaliwat. Kitu Kanjeng Ratu cariosan Aki Belang teh. Sikala ireng nutup caritana. Ratu Umaring ukur ngahuleng ngadenge caritaan sikala ireng, manehna geus boga sangkaan lamun anu nyiksa kakirahian jeung Aki Belang teh nyaeta Ratu Siluman kawas manehna. Kusabab geus ngabukti sikala ireng nu miboga elmu luhung bisa kasamaran tinggal ku pangawasana. Teu lila pok bae Ratu Umaring nyarita. Kula geus boga payakinan lamun anu datang sarta nyiksa si Belang tangtungan Ratu Siluman kawas kula. Minangka anu jadi bukti anjeun ireng geus kabobodo tenjo ku pangawasana. Untung keneh teu ngajorag ka nagara urang. Kaya kieu mah nu salah manusa nu nitahna jeung si Belang sorangan. Lantaran teu taliti di samemehna, teu nyidikeun heula nu sabenerna. Masih untung ukur disiksa teu diala nyawana ku eta Ratu Siluman. Lantaran urang oge bakal malik tu genah lamun keur ngeunah tumaninah diganggu tanpa sabab nu kaharti ku pikir. Kula sorangan narah kudu riributan jeung bangsa sorangan. Moal matak pihadeun samalah nambah kariweuh. Tiwangkit ayeuna tong ngaganggu ka manusa nu ngaranna si Mimi atawa keur sakumna manusa nu aya dina eta ronggeng. Rekepkeun ku anjeun ireng. Kitu pok-pokanana Ratu Umaring. Ngomongna panjang lebar nepikeun pamanggihna ka sikala ireng. Pikeun Ratu Umaring kacida dipahingna lamun kudu riributan jeung sabangsana. Sokomo lamun sarua Ratu Siluman mah sarua jeung ngancurkeun nagarana sorangan. Unjuk sumangga Kanjeng Ratu, sagala rupi kasauran Kanjeng Ratu diestokeun pisan ku jisim abdi. Temal sikala ireng bari cedok nyemah deui ka ratuna. Ti ayeuna kudu taliti dina nohonan panitah si Belang. Cing imeut nyidikeun bisi salah nyokot. Cek Ratu Umaring deui mere kacinekan ka sikala ireng. Unyuk sumangga Kanjeng Ratu, kahartos kahartos pisan ku jisim abdi. Walon sikala ireng teu woleh nyembah ka ratuna. Kacaritakeun deui kayaan Kusnadi jeung si Adai sobatna. Harita sakira wanci sariak layung, maranehna kakarek balik ti lemur Kiara Sanding nepungan Aki Entur. Taya lian Kusnadi jeung si Adai neangan tambah jampe pangirut keur Nyi Mimi. Ari Aki Entur geus kaceluk tukang tutulung perkara maksa kadeudeuh deungeun alias pelet asihan. Geus loba bejana lamun Aki Entur kawentar ku pangabisana dina urusan ngeurad bangsa ku elmuna. Teu kurang bikang judes telenges baketut haseum jadi milik Sukaseuri mikanyaah pasrah sumerah. Meh teu kaitung jalu rayungan tukang ngabobodo hate bikang. Dumadakan serah bongkokan kop harta bandana asal laksana kapidurian. Kusnadi jeung si Adai keur diuk ngabaheuhai di tepas imah. Lalampahan ka lemur Kiara Sanding kawilang jauh, bulak-balik meakeun waktu 8 jam. Tingcug kawa karasana ieu suku dewek mun teuras teu kajurung ku butuh teu sudi aing aprak-aprakan ka lemur Kiara Sanding. Keur mah jauh mineng mapai leuweung nu hara-haraeun ieu. Cek Kusnadi kawas nu humandear. Ulah kitu atuh Kus, ngaranna ge ikhtiar kudu daek ngalalakon. Pancing inget Nyi Mimi geus sakitu sohorna eta. Intang timi boga rupa anu kacida geulisna teh pan Nyi Mimi kawentar ku kiplekna nu mata kaedanan. Oto sirikna unggal jalu merebutkeun dirina. Maksud teh Nyi Mimi piraku ida ilaing teu kabita. Lamun ilaing bisa kawin jeung Mimi jeung Nyi Mimi sararea bakal ngerasa seber apan pasti oge ku ilaing. Kitu pokna si Adai teu boleh ngahatean ka sobatna. Lain perkara dewek geus teu hayang ka Nyi Mimi sia teh. Tapi lalampahan ka Kiara Sanding eta nu kacida ripuhna mah. Katresna dewek ka Nyi Mimi moal aas kawas kapas ka ibunan, tapi salawasna caang mabra siga serangenge nyaangan alamar capada. Cek Kusnadi bari sura-seuri kawas nu dedes. Jrek nong kacarioskeun harita Raden Gatot Kaca nuju ngacak gelung indungna. Nah, ari si lain kadon ngawayang. Panon Kusnadi muncereng ka si Adai. Atuh da ilaing mah ari nyarita teh meuni kawas pujangga kasingsal. Kade kade teh poho. Cai sawareh dipake mandi ku ilaing, sesana awurkeun di buruan Nyi Mimi na wanci sareureih budak. Si Adai ngelingan ka Kusnadi perkara tarekah ti Aki Entur. Dewek inget keneh kana talatah ti Aki Entur mah. Ngan paur katohian samangsa ngawurkeun cai di buruan Nyi Mimi. Make jeung hariwang sagala, urang pura-pura we ngaliwat ka lebah imah bakune. Biraning ngawurkeun cai saeutik atuh lain nohtorkeun cai sagentong sate. Ari kalah hariwang mah aya sia teh. Kajeun dewek mah arek disarung we ngerah disangka keur ngarondah. Cek Kusnadi bari ngarawel bako dina meja. Ya atuh kumaha dena we eta mah. Nu penting mah cai bisa kawurkeun di buruan. Cek si Adai tandes. Wanci geus meh reup-reupan si Adai amitan balik heula ka imahna ari Kusnadi asup ka imahna rek ngadon beberesih. Gancangna carita dina wanci sareureih budak Kusnadi jeung si Adai keur laleumpang antarena keranan. Kusnadi diharudum sarung kawas keur ngaronda leumpangna ngarendeng jeung sobatna si Adai. Ngarah teu jadi panyuriga batur sajajalan duanana aluprek ngobrol ngaguar lalakon nu teu pararuguh. Sanggeus aya di buruan imah Ambu Esin, guragiru ngawurkeun cai tina lodong awi leutik, cai ngabayabah di buruan imah Ambu Esin. Ari jurig kunti cacih nu keur sidengdang dina tangkal buah. Nyahoeun lamun aya Kusnadi jeung si Adai ngaliwat ka palebah imah Ambu Esin. Sawaktu Kusnadi miceun cai di buruan imah Ambu Esin, jurig kunti oge apaleun pisan. Sanggeus Kusnadi jeung si Adai jarauh ti dinya, jurig kunti ngageleber ka buruan imah Ambu Esin, hayang apal naon anu dipiceun ku jalma anu duaan. Euleuh pamiarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan deui. Cag urang tunda di hanjuang siang, urang teuneun di haneuleum sieum, paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.